Pag Ttungtung tahun 2020 tilu Polre Canjur di Wegan kupor Koimda Canjur Nyorang press rilis gungkap hasil Kejahatan sapanjang tahun 2020 tilu Hasil ngaguar na ngaguarkan Sumebar Nanarrkobamang Pirang jenis Turta Manribubu Boto Miras timang Pirang Merk ditumpes kupihak polisi. Kepolisian Reso Canjur ges hasil ngaguar kasus Sume Barna Narokoba di wilayah Hukum canjur, Dirong ngasih operasi anu dilakonanselila 2 bulan Kato Penken sapanjang tahun 2020 tiru. Dirong eta mang ribu ribu obat keras Turta sabu mang rat gram T bakal di Sume Barken Dina Peting Bagantina Tau Nu Bakal datang. Eta barang bukti anu ngawengku narkoba jenis sabu 128,22 gram TurtaKT 8080 HijiPT Diaman kenti 20 hiji urang tersangka anuges hasil diriringkus Sa narkoba Polresiianjur T 7 Kecamatan Ka Polresi Anjur AKBP asari Kurnia Waken H hasil Tina rukun gawe jeung mampirang unsur Pikenum pe Sume Barna narkoba jeung obat-obatan terlarang. Yang gitu eta hal teh terlepas tina peran masyarakat anu informasi Fatalikana ayana pengedar narkoba. Tempat kejadian perkara yang ada di wilayah hukum Polisi Anjur, diantaranya di Kecamatan Warung Kundang satu kasus, Polisi Anjur 4 empat kasus, Karang Tengah tiga kasus, Kecamatan Mandi dua kasus, Silaku tiga kasus, Cikalongkulon dua kasus, Cibubur satu kasus, daun satu kasus. Ya, itu pihak nais nglakonan patroli rutin Turtanga razia kamang pirang tempat hiburan pikir ngajaga kondusivvitaitas katu terasa aman Ka masyarakat Ma gari Anata jeng baggantina tahun. Er Kurniawan Bandung TV.